Bismillahirrahmanirrahim. Wa kuriha sareng dimakruhkeun piha dina itu salat. Ayu salati tegasna dina salat. Naon iltifatun ngalieuk biwajihi ku beungeutna itu musolli bila hajatin kalawan henteu aya pangabutuh. Wakila sareng dicarioskeun naon yahrumu lafad yahrumu haram. Itu iltifat. Wahtiro sareng dipilih ieu kil lil khobari sahihi karena aya hadis sahih. Lafad la yazalullahu ta'ala mukbilan alal abdi fi musallahu ay bi rahmatihi wa ridahu ma lam yaltafit fa idzal tafata a'rodo anhu. La yazalu henteu eureun-eureun saha Allahu Gusti Allah Ta'ala bari maha luhur Allah mukbilan eta madep alal abdi kahiji jalma atawa hiji hamba fi musallahu dina salatna ieu abdu ae bi rahmatihi tegisna kalawan rahmatna Allah waridohu sareng karidoan Allah Ta'ala malam yaltafit dina salagi henteu luak liek itu si abdu fa idzal tafata maka di mana-mana ngaliek itu si abdu arodo tah ngabalier Allah anhu ti itu abdu falayukrohu maka henteu dimakruhkeun ieu iltifat li hajatin karana aya pangabutuh. Berarti ia mafhum tina bila hajatin diluhurnya. Kama sapertikeun perkara la yukrohu henteu dimakruhkeun naon mujarrodu lam hil aini wungkulna ngareret ku panon ku biwir panon tor fil aini tamanya lam hil ain ngareret gitu ngareret kumaha ngareret gitu mencuri pandang itu makruh ya temannya. Wa nadzuru nahwi sama'i je wa jeung makruh naon nadzuru nahwi sama'i tanggah ningali langit ningali kana saupamana langit berarti tanggahnya mun di Sunda mah mimma nyatana tina perkara yulhi anu mohokeun itu emak kasaubi kamu soli panggilan heula kasaubin cara baju lahu anu tetep karena itu saub teh aklamun ari pirang-pirang gurat atau aksara aya namanya li khobaril Bukhari karena aya hadis Imam Bukhari mana hadisna mabalu aqwamin yarfauna absorohum ila sama'i fi sholatihim mabalu aqwamin ari naon eta tingkahna pirang-pirang kaum yarpauna anu ningalikeun itu kaum absorohum kana paningalina itu kaum ila sama'i ka langit atawa ka jihad luhur fi sholatihim dina sholatna kaum pastadda maka ngabangetkeun naon qauluhu dawuhan kangjeng nabi bizalika dina itu robul basori hatta qala sehingga ngadawuh kangjeng nabi layan tahinna kana lafad layan tahinna layan tahinna tah yakin kudungeureunan nyaan itu aqwam andzalika dina itu robul basori aulatuh tofanna atawa yakin disambernyaan naon absoruhum pirang-pirang paningalina itu aqwam ancaman anate kitunya wa min sama sareng tina arah-arah kitu teh naon khobar anu dicaritakeun anu bieu kurihat dimakruhkeun salat aidon deui
fi mukhattatin dina pakaian anu digurat-gurat atau anu ditulisannya mukhattat teh au ilaihi atawa ningali karena itu mukhattat au alaihi atawa dina luhureun itu mukhattat liannahu karena saestuna mukhattat eta yuhillu ngaruksak atawanya cad itu mukhattat bil khusu'i kana khusu'.